Dina masuk kana. Kana ningsi. Ciko. Dua. Tuh, abangnya. Ieu mah kabeh we ditewak geunah heun. Dulu saja ya diajakan aya ka luhur pedas kitu, Mang. Das kitu geus luhur kitu. Geus lah, luhur lah. Luhur kabeh yeuh. Ada we suratan ieu kumaha rek euy. Kedung deui mah. Terus Neng Sih. Sih turun Neng Sih turun mah. Oh, mantap tuh Pak ya. Terus naik. Ih, mantap. Neng Sih. Ana. Ciko. Hei. Ciko. Hei. Sangat, pinginnya sangat. Wah, maka boleh. Sangat, sangat.